Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin as-sadiqil amin wa ala alihi wa ashabihil ghurril mayamin, amma ba'd. Faqad qala Allahu azza min qail, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Kapayuneun para hadirin, para bapak, para ibu, wabil khusus para habaib, para ajengan, para kiai, para aparatur pemerintah, khusus napisan sepuh urang sadayana anu hadir dina ieu mahfilah anu mulia nu teu tiasa disebatkeun ku sim kuring namina. Mudah-mudahan ieu sepuh urang di Teluk Agung sareng keluarga besar Teluk Agung yakitu keneh akhinal aziz kersana Kang Haji Rudi khodim Pondok Pesantren Nurul Huda, mudah-mudahan sadayana dibarokahkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, tipayun sim kuring nyangakeun silaturahmi. Mudah-mudahan pertemuan urang ieu sing ngabungahkeun kana manahna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, urang nya anu saling tazawur, saling menziarahi, bertemu, kumpul dina ieu patempatan sing meunang kacintaan ti Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya rabbal alamin. Acara teh Maulid Nabi sareng manaqib Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrah. Sim kuring dina ieu kesempatannya ngabahas meningakeun bahwa urang sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu adalah umat anu paling dihargai, paling dimuliakeun, paling diagungkeun ku Gusti Allah. Dina qaidah fikih aya bahasa kieu nya, at-tabi' min haitsu innahu tabi' lahu hukmul matsbu'. Nah, namun sim kuring muarek ngabahas dari segi fikihna. Sim kuring rek ngabahas tina segi isyarahna. Ieu kalimat, ieu qaidah artinya pengikut ditinjau tina segi dia itu sebagai pengikut, maka lahu hukmul matsbu, maka akan mendapatkan hukumna matbu, orang yang diikuti. Urang sebagai tabe, pengikut, saha nu diikuti ku urang? Sayyidul wujud Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sakabeh umat para hadirin sadayana mendapatkan kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala dengan cara anu berbeda-beda. Upami umat Nabi Ibrahim alaihi salam, mereka mendapatkan kedekatan jeung Gusti Allah itu dengan cara khullah. Sebab Nabi Ibrahim gelarna Khalilullah. Lamun cara umat Kangjeng Nabi Musa alaihi salam, mereka mendapatkan kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala melalui jalur mukalamah, yakni diskusi jeung Allah. Nah, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mereka itu mendapatkan nilai kedekatan jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala itu dengan melalui jalur mahabbah, dicintai ku Allah. Nah, sedangkan makom mahabbah itu para bapak, para ibu, itu adalah a'lal makomat, makom anu paling tertinggi. Makom martabat kedekatan jeung Gusti Allah anu paling tinggi itu adalah cinta. Makanya dina kitab Syarah Risalah Qusairiyah Tahrirud Dilalah karangan Al-Imam Zakaria Al-Ansari, atau dina kitab Madarijus Salikin karangan Al-Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi, itu disebutkan, atau dina kitab
Al-Mawahibul Laduniyah karangan Al-Imam Syihabuddin Al-Qustulani, itu disebutkan bahwa a'lal maqamat, makom anu paling tinggi, derajat anu paling tinggi itu adalah mahabbah, dicintai ku Allah. Nah, maka orang sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana orang ngikut ka Kangjeng Nabi Muhammad, ngekor ka Kangjeng Nabi Muhammad, maka hadiah ti Gusti Allah para bapak para ibu lain derajat anu biasa-biasa, tapi derajat anu paling tinggi, derajat anu paling mulia, derajat anu paling agung di sisi Allah Subhanahu wa taala, yaitu derajat mahabbah. Orang itu adalah ummatul mahabbah, umat anu dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, terus daun kelebihan mahabbah. Nah, kelebihan mahabbah diantaranya para hadirin itu umat kapungkur manehanana hayang mendapatkan nilai ibadah anu tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu butuh ibadah, jihad, perang fisabilillah, terus menerus teu eureun-eureun perang fisabilillah dina jero 1000 bulan. Unggal kue unggal peting anu bener-bener perang lillahi kalimatillah, semata-mata meninggikan kalimat Allah, semata-mata mengharapkan pahala ti Gusti Allah, semata-mata mengharapkan ridhona Allah Subhanahu wa taala. Ieu perang anu sakitu panjang lalakona, panjang waktuna, dilakukan ku umat zaman baheula 1000 bulan, tapi dengan ummatul mahabbah, umat nu dicintai ku Allah Subhanahu wa taala, ibadah anu sakitu panjangna, ibadah anu sakitu jauh lalakona ku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa didapatkan sapeting Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar wa ma adraka ma Lailatul Qadar, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Jadi petingan Lailatul Qadar itu, Lailatul Qadar lebih baik, lebih berharga, lebih muat, lebih banyak pahalana tibatan 1000 bulan. Tapi rahasia umat mahabbah para hadirin. Jadi dengan ibadah anu sangat pendek, ya, dengan ibadah anu ringkes sapeting bisa mendapatkan nilai ibadah anu mana mual bisa didapatkan ibadah tersebut ku umat zaman baheula terkecuali lilana 1000 bulan. Hakada ummatul mahabbah, begitulah umat mahabbah. Namun penting para bapak para ibu orang kudu apal, ya. Mahabbah itu aya madharna. Non madhar teh tempat penampakan mahabbah. Allah Subhanahu wa taala di mana arek mencintai nu jadi hambana. Allah rek ngangkatkeun kedudukan nu jadi hambana. Allah rek menjadikan hambana orang anu paling dicintai ku Allah, orang anu paling mulia di sisi Allah, orang anu paling dekat jeung Allah Subhanahu wa taala. Maka aya poin-poin anu bakal dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala kanu jadi hamba tersebut. Nah, diantaranya para hadirin, ieu rahasia umat nu dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Diantaranya mazhar, tempat pemandangan mahabbahna Allah Subhanahu wa taala, kecintaan Allah Subhanahu wa taala naon? Di mana Allah Subhanahu wa taala, di mana mencintai hambana, Allah Subhanahu wa taala sok nguji kanu jadi hambana. Innallaha idza ahabba qauman ibtalahum paman radhiya falahur ridha wa man sakhita falahus suh. Di mana Allah Subhanahu wa taala mencintai nu jadi kaum, mencintai kaum, mencintai orang banyak, maka Allah Subhanahu wa taala bakal menguji kaum tersebut. Nah, barang siapa orang di antara kaum tersebut anu ridho, seneng karena bagian ti Gusti Allah, maka falahur ridha, orang tersebut akan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi sabalik dalam cara jelema kecewa dengan bagian ti Gusti Allah, maka falahus suhtu, orang tersebut bakal dibenci ku Allah Subhanahu wa taala. Ingat para bapak para ibu ya. Ieu pemandangan cinta Allah Subhanahu wa taala. Di mana orang diuji ku Allah Subhanahu wa taala, baik diuji dina badan maupun diuji dina harta, atau diuji acara orang ku hujan. Itu ujian ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang seneng teu ketika urang boga acara dihujanan ku Allah Subhanahu wa taala. Teu aya bedana para hadirin. Narika teu aya hujan jeung aya hujan. Narika acara ieu teu aya hujan jeung turun hujan teu aya bedana. Naon sababna? Nu nurunkeun hujan Gusti Allah, nu henteu nurunkeun hujan Gusti. Tah ieu bagian ti Allah Subhanahu wa taala.
Kade saeutikun dina hati urang ulah aya kecewa karena bagian ti Allah Subhanahu wa taala. Acara teh hujan sih kok mustamina jadi teu aya atau mustamina jadi bubar. Enggak usah begitu. Sing seneng hati urang karena bagian ti Allah Subhanahu wa taala. Ingat para bapak para ibu. Tinggal di Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam madza yaqul. Anjeunna nguningakeun fi ba'dhi riwayat asaddun nasi balaan ana. Panggede-gede na ujian di antara manusia itu adalah anak. Tak ieu teh ucapan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sorehna kitu. Tapi makna lazim daripada ucapan tersebut bahwa ai ana ahabbun nasi indallah. Kaulah ieu orang anu paling dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Orang anu paling dihargai ku Allah Subhanahu wa taala. Itu Kangjeng Nabi Muhammad tatawalal bala alaihi. Ujian bertubi-tubi datang ke Kangjeng Nabi Muhammad. Timimiti Kangjeng Nabi Muhammad lahir ke alam dunia gubrak dalam kondisi Nabi Muhammad tegaduh bapak. Nabi Muhammad dikantun ku ibuna. Nabi Muhammad dikantun ku akina. Nabi Muhammad dilukai ku jadi keluargana, dimusuhan ku jadi keluargana. Teu eureun-eureun Nabi Muhammad timimiti lahir sampai ka wafatna, teu eureun-eureun Nabi Muhammad diuji ku Allah Subhanahu wa taala. Ingat para bapak para ibu, ujian itu cuman kado. Naon eusina? Eusina itu adalah anugerah terbesar ti Allah Subhanahu wa taala. Makanya para ulama nguningakeun almihan kunuzul minan. Ujian itu adalah merupakan gudangna anugerah. Jadi tong ditinggali kadona ku urang. Tong ditinggali wadahna ku urang para hadirin. Tingali manaon eusina anu terdapat dina wadah tersebut. Tong ditinggali hujana ku urang. Tapi naon rahasia anu terdapat dina hujan disimpan ku Allah Subhanahu wa taala. Apal teu datangna urang ka ieu patempatan dalam kondisi hujan, otomatis anugerah ti Gusti Allah, pahala ti Gusti Allah nu dipasikeun ka urang moal sarua jeung pahala urang datang ka ieu tempat dalam kondisi cuaca bagus. Moal sarua. Naon sababna? Yamunahna kan lebih berat. Biayana lebih berat aya hujan mah para hadirin. Tah makana kade nya tingali ujian itu kunaon? Ku mata hate para ibu para bapak, tong ditingali ku mata panon. Ujian itulah cara ditingali ku mata panon, dirasakan ditanggapi ku perasaan, maka kumaha? Urang teh bakal nyeri, urang teh bakal perih menikmati atau menghadapi ujian tersebut. Tapi lamun cara ujian ditinggalina ku mata hate, eusina eta ujian adalah anugerah ti Allah Subhanahu wa taala, maka urang bakal alus tumarima kana bagian ti Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Abu Thalib Al-Makki nguningakeun dina kitab Kutul Qulub. Tinggali para hadirin ieu nya. Sim kuring mah teh bisa ceramah adanya. Tapi mudah-mudahan ieu nu diucapkeun ku sim kuring pertemuan ieu bisa ngabuahkeun ilmu anu bisa ngabuahkeun perbekalan jang hate urang pikeun kehidupan urang ke kahareupna para hadirin para ibu para bapak. Ya. Al-Imam Abu Thalib Al-Makki dina kitab Kutul Qulub nguningakeun panyakit. Al-Imam Ali bin Abi Thalib khairu a'malikum ma ukrihat alaihin nufus. Pang bagus-bagusna amal aranjeun kabeh itu adalah amal anu dibikin berat nafsu aranjeun kabeh. Nah, amal anu hate urang, nafsu urang berat ngalaksanakeunana, nafsu urang berat ngamalkeunana, berarti itu adalah nilai amal anu sangat berkualitas. Nah, sebahagian ulama itu mentafsirkan, menjabarkan ucapan Al-Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajah, naon anu maukrihat alaihin nufus. Maukrihat alaihin nufus teh masoibbil anfus, masoibbil amwal. Naon musibat dina awak, musibat dina harta. Jadi teu boga duit jeung gering. Naon cenah? Teu boga duit jeung gering. Tah teu boga duit teh para bapak para ibu itu adalah nilai amal anu sangat berkualitas. Nilai ibadah anu sangat berkualitas. Jadi ulah dianggap urang teu boga duit lain ibadah ka Allah. Ulah dianggap urang keur gering lain ibadah ka Gusti Allah. Dalam kondisi urang teu boga duit, dalam kondisi urang ekonomi keur rada turun atawa awak urang keur gering, di situ terdapat anugerah kanyaah ti Allah Subhanahu wa taala. Makanya ketika Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan penyakit panas, cek Nabi kumaha? Humma yaumin wahid kafaratu sanah. Panas sapoe para hadirin eta teh ngajadikeun kifarat dosa sataun.
Orang awak muriang, awak demam, awak panas, satu hari itu bisa jadi kiparat penghapusan dosa sataudeun. Makana amang jeung ibi lamun cara gering ulah waka berobat. Dagoan heula sapoe meuh. Supaya naon? Supaya eta panyakit eta bisa ngahapus kana dosa urang. Sabab urang teu sadar kadang-kadang. Selama urang cager, urang loba ngagunakeun nikmat Allah Subhanahu wa taala dina hal anu teu dipikaresep ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka moal aya untuk menghapus dosa tersebut. Dosa teu mensyukuri kana nikmat cager terkecuali ku Allah Subhanahu wa taala dicabut pajak, dicabut kesehatan eta. Digantian ku panyakit. Nah, datangna panyakit eta teh ngajadikeun obat, ngajadikeun kiparat, ngajadikeun penghapusan. Karena naon? Karena orang tersyukuran karena nikmat Allah Subhanahu wa taala. Itu ketika Kangjeng Nabi menceritakan padilah penyakit panas sapoe maka ngajadikeun kiparat sataunan. Dina hadis anu sejen naon al-humma hawdul abdi min nari jahannam. Penyakit panas itu adalah bagian hamba tina neraka jahanam. Yakni lamun cara jelema boga penyakit panas keur di alam dunia berarti kahebos ku neraka jahanam, engke di akhirat moal dihebos deui ku neraka jahanam. Urang boga penyakit panas asal tumarima karena bagian ti Allah. Seneng dengan penyakit panas, mangkangke urang moal dihebos deui di poe kiamah ku neraka jahanam. Itu cek Nabi. Itu ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun penyakit panas, itu Zaid bin Sabit, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, lam yazal yas'alullah, anjeunna teu eureun-eureun meminta ka Allah Subhanahu wa taala al-humma kana penyakit panas. Sampai palam tazalil humma tufarikuhu. Al-Imam Zaid bin Sabit teu eureun-eureun sepanjang hidupna kakeunaan ku penyakit panas sampai ila an yutawafas ila an tufiya, sampaikan Zaid bin Sabit wafat teu eureun boga penyakit panas. Nah, naon anu dipentak ku Zaid bin Sabit? Ieu lain panyakitna para hadirin. Nu dipentak ku penyakit Zaid bin Sabit itu adalah anugerah ti Allah Subhanahu wa taala. Esi anu terdapat dina penyakit panas tersebut yaitu anugerah ti Allah Subhanahu wa taala. Ketika Kangjeng Nabi Muhammad lamma dzakara fadla taun, ketika Kangjeng Nabi Muhammad menceritakan keutamaan taun, maka datang ke Allah Subhanahu wa taala Mu'adz bin Jabal. Cek Mu'adz bin Jabal, Allahumma ij'al li ali Mu'adz wa li ali Mu'adz nasiban minat taun. Gusti jadikan kepada Mu'adz bin Jabal jeung keluarga Mu'adz bagian tina penyakit taun. Nu dipentak ku Mu'adz bin Jabal para bapak para ibu lain penyakit, tapi naon anugerah anu tersimpan dina penyakit yaitu akan mendapatkan syahadah minallahi subhanahu wa ta'ala. Maka ketika datang penyakit taun itu Mu'adz bin Jabal kena penyakit taun, istrina maut ku penyakit taun, dua putrana maut ku penyakit taun. Allah Rabbuna Karim. Nu ditinggali anugerahna para hadirin demi untuk kebersihan nu jadi hati, demi untuk mendapatkan keridhaan Allah, demi untuk mendapatkan pahala ti Gusti Allah Subhanahu wa taala, rela awakna dikorbankeun kana penyakit. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam nyaritakeun man adhaballahu karimataihi, barang siapa orang anu dibutakeun ku Allah Subhanahu wa taala, maka kedua matana bakal digantian ku surga. Maka sahabat Ansor datang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayang dipangrekeskeun ka Allah Subhanahu wa taala supaya sahabat Ansor kakeunaan ku penyakit buta sadayana. Ieu teh naon? Yang mereka lihat itu adalah anugerah di Allah Subhanahu wa taala. Maka para bapak para ibu ya penting urang. Nya kitu keneh masaib fil amwal, musibat dina harta, ekonomi rada menurun, duit rada kurang. Ieu naon? Ieu teh merupakan anugerah di Allah Subhanahu wa taala. Merupakan hadiah di Allah Subhanahu wa taala. Tong ditingali ku urang ku mata zahir, tapi tingali ku mata batin. Tingali ku mata keyakinan bahwa orang dalam kondisi ieu keur dipikanya ku Allah Subhanahu wa taala. Al faqru ila man yuhibbullaha wa rasulah. Fakir ieu ka jalma anu cinta dicintai, anu cinta ka Allah jeung ka Rasulna. Itu seperti naon? Banjir datang di tempat anu jauh, di tempat anu luhur datang nyeot ka tempat anu handap. Ku saking cepet-cepetna. Innallaha idza ahabba 'abdan ibtalahu bil faqri. Allah di mana mencinta bakal nguji ku fakir. Nah, maka penting para bapak para ibunya kunci urang. Satu,
ridho bil maksum narima kana bagian ti Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tardo bil maksumi istamuna ana fa illam takun tardo bihi istafi hazan. Lamun cara anjeun ridho kana bagian ti Allah subhanahu wa ta'ala istamuna ama mangka anjeun bakal hirup menang nikmat ti Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi sabalikna para bapak para ibu, lamun urang teu narima kana bagian ti Allah subhanahu wa ta'ala istafi hazan mangka urang hirup salilana bakal aya dina kasedihan. Maka wayahna eusian hate urang ku iman ka Allah, eusian hate urang ku narima kana bagian ti Allah subhanahu wa ta'ala. Tetep ya. Lamun cara urang narima teu narima tetep bagian urang moal lepas tina nu dicekel ku urang. Maka kuncina sakitu sing bunga, sing gembira, sing seneng, sing cinta ka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala karena memilih urang itu hamba yang dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Maka mudah-mudahannya kalawan wasilahna urang maulid kumpul dina ieu patempatan bisa mencontoh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Poin anu kadua para hadirin itu ada poin manakib. Manakib Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrah. Ya Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ya waliyun min auliyaillah. Pangkatna qutbul gaus, bahkan sultanul arifin, pimpinan para arifin, rajana para walina Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ya keturunan Husain ti ramana, keturunan Hasan ti ramana, keturunan Husain ti ibuna. Jadi kumpul nasab Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ye ti jihad ibu jeung ti jihad rama bersambung ka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ari Tuan Syekh para hadirin para bapak para ibu itu dijadikan wali ku Allah subhanahu wa ta'ala ti arit keneh. Tuan Syekh eta ketika lahir ya, di mana datang bulan Ramadan itu Tuan Syekh yamtani minar radhaati fi nahari Ramadan. Tuan Syekh itu tara pernah nyusu ka ibuna ti mimiti bijil pajar sampai kasurup matahari teu pernah nyusu. Ieu teh naon inayah pertolongan ti Allah subhanahu wa ta'ala bahwa Tuan Syekh itu di antara jalmi anu mendapatkan pertolongan ti Allah, mendapatkan perhatian ti Allah subhanahu wa ta'ala ti alitna keneh. Itu unik para bapak para ibu. Lamun urang ninggalikan akhlak para wali. Jadi tina jero beuteung indungna keneh geus menang didikan ti Gusti Allah. Ingat karena cerita Al Habib ya, Fakhrul Wujud Al Habib Abu Bakar bin Salim jeung Al Habib Aqil bin Salim. Itu ku ibuna kadenge bi. Al Habib Abu Bakar pan dua ya, jadi ngandung dua kembar. Itu kadenge ku ibuna ieu dua orok maca tasbih dina jero beuteung indungna. Al Habib Abu Bakar bin Salim jeung Al Habib Aqil bin Salim adi lanceuk itu naon? Setiap peuting teureun-eureun kadenge ku ibuna maca tasbih zikir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Bayangkeun orang sampai ketika datang waktu lahir kadenge ku ibuna ngobrol ieu dua orok cek lanceukna kumaha ka Abu Bakar bin Salim, hei Abu Bakar sok maneh turun ti heula kaluar ti heula kaulang ke paneuri. Cek Abu Bakar cek adi ahli teu anjeun heula kaluar ti heula. Nah sampai akhirnya dur ngobrol di jero beuteung sanu kaluar ti heula. Maka cek Akil keun bae atuh kaluar ti heula ngan kaula bakal jadi wali mastur anu tertutup moal sohor sok anjeun kaluar paneuri ngan anjeun bakal jadi wali anu mastur. Maka kumaha akhirna lahirlah itu Al Habib Aqil dijadikan ku Allah subhanahu wa ta'ala wali anu mastur. Al Habib Abu Bakar bin Salim dijadikan wali anu masyhur. Al Imam Adi bin Musafir radhiyallahu anhu, Adi bin Musafir naon? Itu salah satu di antaranya orang anu membanggakan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrah. Itu kapungkur ketika dikandung Imam Adi bin Musafir, ketika dikandung urang nyaritakeun kaunikan para wali. Ketika dikandung ku ibuna data aya seorang dua orang ulama ngaliwat ka ibuna keur ngandung Adi bin Musafir. Cek eta dua ulama kadubat kabaturna, hei urang uluk salam tuh ka orok anu keur dikandung ku ibuna. Sebab eta orok ieu calon bakal wali besar, calon bakal kakasihna Allah subhanahu wa ta'ala. Hayu urang uluk salam. Uluk salam dua ulama tersebut simkuring hilap deui namina eta ulamanya. Uluk salam ka Imam Adi bin Musafir dina jero beuteung indungna. Beberapa tahun kemudian lahir Adi bin Musafir ya. Beberapa tahun kemudian itu Imam Adi bin Musafir tos ageng ya. Tos janten murang kali anu geus biasa ulin. Itu dua ulama tersebut ngaliwat deui ka Imam Adi bin Musafir. Cek salah satu di antara ulama jung urang hadiran tuh urang non urang uluk salam ka budak anu
baheula urang uluk salam ka eta budak masih di jero beuteung indungna. Akhirna kumaha uluk salam, assalamualaikum. Itu Imam Adi bin Musafir ngajawab 2 kali salam, alaikassalam wa alaikumassalam wa alaikumassalam. Ditanya ku eta ulama, wahai jang, kunaon ujang make ngajawab salam 2 kali. Maka cek Imam Adi bin Musafir, pan kieu baheula anjeun berdua ketika kaula dina jero beuteung indung kaula anjeun uluk salam ku kaula teu dijawab kan anjeun bisi teu ngadenge. Tah ayeuna ku kaula dijawab di kodoan. Jadi kaula ngajawabna 2 kali, nu hiji ngodoan jawab salam baheula, nu kadua ngajawab salamna nu ayeuna. Itu akhlak wali para hadirin. Makanya Tuan Syekh Abdul Qadir ditanya, mata takunu walian, wahai Tuan Syekh kapan anjeun jadi wali? Ia cerita dina kitab Syarhul Ainiyah karangan Al Habib Ahmad bin Zaid Al Habsyi. Mata takunu walian, kapan anjeun wali jadi wali? Cek Tuan Syekh kaula ieu jadi wali teh ngarasa jadi wali ti umur 10 tahun. Nyahona kaula jadi wali ti umur 10 tahun. Baheula kieu kaula lamun rek datang ka madrasah, ka tempat pengajian, ka maktab, tempat kitab, tempat madrasah, tempat ngaji, itu kaula ieu ningali para malaikat turun ti langit. Cek Tuan Syekh kaula ningali para malaikat turun ti langit terus ngawal kaula. Eta cek malaikat ifsahu li waliyillah, ifsahu li waliyillah, beb non bukakeun jalan pikeun walina Allah. Ieu wali Allah rek ngaliwat. Maka Tuan Syekh ngaliwat. Itu cek Tuan Syekh kaula ngarasa jadi wali. Nah, para hadirin muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Makana penting hati orang itu kudu punya ikatan jeung walina Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Tuan Syekh muningakeun, sawai jelema anu yamuru ala babi madrasati, sawai jelema anu ngaliwat kana pintu madrasah kaula, maka ku Allah bakal dihampura dosana. Itu Tuan Syekh. Allah Rabbuna karim. Makana penting para hadirinnya hadir di acara majelis-majelis seperti kieu teu aya sanes. Tujuanana pikeun mengikat hati urang jeung saha? Pikeun mengikat hati urang jeung para walina Allah Subhanahu wa taala jeung kakasih-kakasihna Allah Subhanahu wa taala. Aya sebuah kisah anu unik ketika naon jelema terikat dengan walina Allah Subhanahu wa taala. Kapungkur bi aya preman nya 20 orang. Preman 20 orang. Ieu pagaweana tukang maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Nu 20 orang eta kukumpul patungan duit sadinar ewan. Naon maksudna rek ngayakeun acara maksiat ke Allah Subhanahu wa taala, meuli alat musik, meuli alat main, meuli kadaharan dan sebagainya. Cek kepalana hayu penting ayeuna urang kumpul, urang babarengan berjamaah maksiat ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, akhirnya ketuana di antara 20 orang marentahkeun salah satu ka pasar untuk belanja alat-alat, belanja buah-buahan, belanja makanan, belanja alat-alat kaheureuyang. Nah, ketika datang ke pasar, ieu nu rek balanja ningali kerumunan orang banyak di tukang samangka, keur ngagulung tukang samangka. Keur nawar hiji samangka tawar terus patinggi-tinggi paluhur-luhur eta nawar. Nanya, cek eta jelema ieu teh aya naon sih? Kok ieu samangka mun ditawar ku sarereha? Cek tukang samangka kieu mang, ieu samangka teh dicabak ku walina Allah Subhanahu wa taala. Nah jadi samangka dicabak ku walina Allah Subhanahu wa taala. Saha? Bisr bin Haris Al-Hafi. Tadi Bisr bin Haris Al-Hafi ngaliwat nyabak ieu samangka, mangka kabeh ningali kada ieu samangka pada hayang meuli. Maka terus patinggi-tinggi harga. Saha nu paling tinggi wani ngahargakeun ieu samangka, maka eta nu bakal memiliki samangka tersebut. Duit 20 dinar lamun diduitkeun urang itu bisa nyampe puluhan juta para hadirin pada waktu harita. Langsung dibayarkeun ku saha? Dibayarkeun ku eta si pemuda, dibayarkeun ku eta jelema, ya geus lah ieu samangka dibeli ku kaula 20 dinar, dibawa samangka ka kaumna. Ai barang pas dibawa ka grupna, kaget grupna teu bawa naon terkecuali samangka. Dicarekan ku batur-baturna. Cek baturna cek kepalana, ente meuli samangka naon maksudna? Ieu samangka dibayar dengan harga anu mahal. Naon ieu teh? Aya naon dina ieu samangka? Maka cek eta batur raok ieu kaula teh ketika datang ka pasar ningali jelema ngagulung di tukang samangka. Ternyata ieu kabeh jelema nawar pada hayang kana ieu samangka. Maka ku kaula diakhiri dengan bayaran 20 dinar menang papatungan urang. Sugan-sugan we urang menang hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Dipesek bi eta samangka 20 keureut dibagikeun, maka kumaha? Anu tadina ieu hatena kabeh gregetnya hayang maksiat ka Allah Subhanahu wa taala
datang hidayah ti Allah Subhanahu wa taala asup eta samangka kana beteungna langsung datang hidayah ti Allah Subhanahu wa taala pasoruta ibin bakin nu 20 kabeh tobat ceurik inget kana dosa ka Allah Subhanahu wa taala. Itu berkah naon? Berkah buah samangka nu dicabak ku walina Allah Subhanahu wa taala. Makanya penting para hadirin urang kudu aya keterikatan jeung wali-walina Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah nya wali eta bakal nyafaatan fid dunya wa fil akhirah. Bakal ngabela ka urang, bakal ngabantuan ka urang fid dunya wa fil akhirah. Maka dihadirkeun di majelis ieu para hadirin, hadirkeun hate urang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirkeun hate urang jeung Rasulullah jeung Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirra. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, lamun seandainya Mansur Al-Hallaj aya di zaman kaula, maka ku kaula adu bakal ditulungan ku kaula cek Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Makanya luar biasa kasih sayangna kanyaahna Tuan Syekh itu luar biasa. Makanya penting hati orang kudu bener-bener terikat jeung saha? Jeung Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirra. Kapungkur para hadirin. Aya jelema maksiat ka Gusti teh warisan ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang didapatkan oleh para wali itu warisan ti Kangjeng Rasul. Simpuling cerita hiji deui nya, mudah-mudahan menjadi bekal ka urang sadayana. Itu dina kitab Al-Khosaisul Kubra karangan Al-Imam Jalun As-Suyuti. Imam Suyuti ieu geus mensyaratkan di awalna keneh mensyaratkan di kitab Al-Khosaisul Kubra mensyaratkan anjeunna muarek ngadatangkeun hadis anu diinkari atau hadis anu maudhu, hadis anu dibatalkeun. Dina eta cerita di zaman Bani Israil, zaman Nabi Musa alaihi salam aya anna rajulan min Bani Israil, seorang laki-laki di Bani Israil asallaha mi'atai sanah. Ieu maksiat ka Gusti Allah 200 tahun bayangkeun. Teureun-eureun maksiat ka Gusti Allah 200 tahun. Nah, sampai ieu jelema wafat maut. Nah, ketika maut maka kumaha? Cek orang Bani Israil, cek ajengan-ajenganna kiai-kiaina rahib-rahib pendeta Bani Israil, ieu jelema eueuh hargaan. Ieu jelema geus jelas maksiat ka Gusti Allah 200 tahun, ieu jelema geus eueuh hargaan. Nyawana, awakna teu kudu dihargai geus tong dikubur, tong diurus, tong disolatan. Tong dibungkus, tong dipandian ke septiceun ke tempat sampah. Akhirnya digarotong ku orang Bani Israil dibuang ke tempat sampah eta jelema. Ku sabab eueuh hargaan. Maka kumaha fa'auhallahu ila Musa. Allah Subhanahu wa taala maparin wahyu ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Kumaha ceuk Allah wahai Musa, jahiz habibi. Itu kakasih kaula urus ku anjeun. Kabogoh kaula urus ku anjeun. Orang nu dicintai ku kaula urus ku anjeun. Cek Nabi Musa nu mana teh ya Gusti? Orang anu dilemparkeun anu dibuang ku Bani Israil ku umat anjeun ka saha? Ka tempat sampah. Cek Nabi Musa, Gusti innahu qad hakama alaihi Banu Israil bi annahu qad asaka mi'atai sanah. Apan orang Bani Israil mereka geus memponis bahwa ieu jelema geus maksiat ka Gusti 200 tahun. Bagaimana bisa kaula naon menghargai ieu si mayit? Nabi Musa hayang nyaho naon rahasiaan. Ternyata ca Allah kumaha na'am ya Musa huwa kadzalik. Bener Musa ieu jelema teh geus maksiat ka aing 200 tahun teu eureun-eureun. Walakinnahu kullama fatahat Taurah, akan tetapi ieu si jelema setiap kali buka kitab Taurah wa wajada isma Muhammad maktuban fiha terus menemukan jenengan Muhammad tertulis dina kitab Taurah, maka kumaha ja'alahu yuqabbiluhu wa yaj'aluhu baina ainaihi. Ya si jelema di jenengan Muhammad anu tercatat dina kitab Taurah langsung dicokot diciuman ku anjeunna. Ye karak ngaranna unggul. Diciuman ku anjeunna wa yaj'aluhu baina ainaihi, disimpen antara dua socana hubban, cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa shalla ala Muhammadin marratan wahidah. Bari maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sakali. Akhirna kumaha? Cek Allah pasakartu lahu dzalika. Maka kaula mensyukuri karena perbuatan ia jelema wa ghafartu lahu dzunubah, kaula ngahampura kana sakabeh dosana wa zawwajtuhu bi sab'ina haura, ku kaula ieu jelema dikawinkeun dirabikeun dijodohkeun jeung 70 bidadari. Bayangkeun ieu jelema karak maksiat ka Allah 200 tahun. Teu eureun-eureun maksiat ka Allah 200 tahun. Kurahnya naon? Hanya menciumi jenengan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad, baca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ku Allah diangkat martabatna, dosana dihapus ku Gusti Allah, dijodohkeun dikawinkeun jeung 70 bidadari. Pakaifa bina umat Muhammad,
Maka bagaimana dengan kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tiap peting menghadiri acara maulid, tiap peting tiap sholat baca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad, kadang tiap diuk tiap dikir baca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad. Maka insya Allah para hadirinnya orang sing husnudon, sing alus sangka ka Allah, alus sangka ka Kangjeng Nabi Muhammad bahwa orang bakal mendapatkan pertolongan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahannya orang di hujanan dina ieu patempatan hujan nuturun ka urang sing rahmat ti Allah subhanahu wa ta'ala, hujan pangampura ti Allah subhanahu wa ta'ala. Kaluar urang ieu tina ieu patempatan urang menang kanyaah Allah, kaluar urang tina ieu patempatan urang menang pangampura Allah subhanahu wa ta'ala. Hujan nuturun ayeuna ka urang ngabaseuhan kana awak urang, mudah-mudahan sing ngajadikeun hidayah nu ngabaseuhan kana hate urang. Nu tadina tara ceurik urang jadi sok ceurik ka Allah, nu tadina poho wae ti Allah urang jadi ingat ka Gusti Allah, nu tadina hate urang sare wae jadi sadar ka Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hujan nu turun ka urang ayeuna ngabaseuhan kana awak urang, mudah-mudahan sing ngajadikeun hujan anugerah, hujan minnah ti Allah subhanahu wa ta'ala. Diberkati Sayyidina Muhammad wa diberkati Sultanil Aulia Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jilani. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakitu nya, mudah-mudahan sing aya manfaatna di simkuring khususna ka simkuring umumna ka para jamaah hadirin sadayana nya. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah